ngabayun mula kali nadi dituturkeun nyata kudu nyanak baskom nyata mangga diputerkeun. Bapak RT, Bapak RT.
asu cenah gelar itu cenah kula pamiri gamelan kawi nyumponan wirah matahari leuh sagala urah rek lawi mantak nyiksa di kana diri di Banjaran Seura Sunda wancih cenah di Baros Seura Kampani wancih deui panasaran can kasorang wancih rek naros tepati wani Ibu RW Inul deui. Ayun Ibu RW, ayun ku samping. Ibu RW Inul cenah mama. Di ayun. Ibu RW Inul. Di ayun Ibu RW deui, ayun ku samping. Di sarengan Bapak RT Tasuh cenah kula. Di ayun ayun ku samping. Bapak Bapak kadus cenah mama Ari di ayun mah Bapak kadus di ayun ayun ku samping sarengan Bapak RT Tasir di umbang-umbang kota Bapak RT Tarsim di Tarsum Bapak RT Tarsim Bapak RT Tarsum Bapak RT Tarsum Cingareli Kapangin